Bahan kanggo ngadamel jus jambu nyaeta hiji biji jambu biji beureum, 2 sendok makan gula bodas, hiji gelas cai, hiji gelas es batu, susu kental amis bodas sacukupna. Cara nyieunna nyaeta pesek jambu biji, terus potong, laletik, asupkeun jambu kana blender, tambah es batu jeung cai herang. Blender kabeh bahan sina ancur. Tambah gula bodas jeung susu sacukupna terus blender deui. Saring jus jambu nu geus ancur, simpen dina gelas. Tambahkeun es batu di luhurna supaya rasana semakin seger.